Ibrani pasal 5. Tapi Imam Agung dipilih nateh pikeun ngawakilan bangsana ngajalankeun ibadahna ka Allah, nyapikeun nyanggakeun pangbakti-pangbakti jeung kurban panebus dosa tea. Anjeuna kudu tahan jeung sabar mayunan rakyat anu kurang pangarti tur sok sarasap. Kusabab bapada lemahna pangbakti-pangbakti jeung kurban teh lain keur nebus dosa bangsana wungkul, tapi oge keur nebus dosana ku anjeun. Pikeun nyangking pangkat anu sakitu agungna teh henteu bisa ku ngajenengkeun anjeun, tapi kudu aya panyaur heula ti Allah saperti Imam Harun. Almasih oge kengingna kahormatan jadi Imam Agung teh lain ngajenengkeun anjeun. Estu kutimalan Allah anu kieu. Hidup estu anak kami anu diyugakeun ku kami poe ieu. Sakumaha dawuhanana dina salah sahiji nas liana. Hidup teh Imam Langgeng numutkeun papagon Melkisedek. Sapanjang jumeneng di dunya anjeuna teu lesot-lesot dina naneda ka Allah anu sanggup nyalametkeun anjeuna ti alam kubur. Nanedana teh sok nepi ka lumengis sarta kulantaran kasalehanana, matak panedana ku Allah dikabul bae. Najan jadi putra Allah, anjeuna sukalilah diajar sadrah nandangan sangsara. Nepi ka ngahontal kasampurnaan jeung jadi marganing kasalametan langgeng keur anu palercaya ka anjeuna. Lajeng ku Allah dijenengkeun Imam Agung saperti Melkisedek. Tina soal Isa jadi Imam Agung teh sanyana mah loba pisan anu kudu diterangkeun teh. Tapi rek nerangkeun nepi ka Eces Mahese, da aranjeun mah kana ngarti teh laliat pisan. Pantesna mah aranjeun teh geus bisa, malah kudu nama geus ngajarkeunana. Lantaran nya geus sakitu lilana, dialajar nyaho kana eta pernyataan Allah teh. Ari heuk aranjeun masih keneh bae nguyek dina alip-alipanana. Hayoh bae masih nyarusu acan kuat kana sanggup. Orok teh ya atuh ngarana ari nyusu keneh bae mah. Da masih keneh bae balata boloto teu nyaho di anu bener. Sabab ari geus sawawa mah tangtu sangu anu didahar teh. Sarta kudu geus bisa ngabedakeun hade jeung goreng kalawan ngagunakeun budi akalna.